Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sim kuring sabaraha kanca rombongan calung wawakil di Kecamatan Cimalaka di SMP Negeri Hiji Cimalaka saja ngiring aub di Nararaga Pasangiri Calung sakabupaten Sumedang. Satacana sim kuring bade ngenalkeun pamain sarung di rombongan sim kuring. Nu kahiji nu nyepeng melodi hiji nyaeta Raka. Nu kadua nu nyepeng penerus hiji nyaeta Rizkan. Nu katilu nu nyepeng penerus dua nyaeta Dika. Nu kaopat nu nyepeng jenglong nyaeta Pahmi. Nu kalima nu nyepeng gong calung nyaeta Busro. Nu kagenep nu nokol goong aya saramina oh Haspi. Nu katujuh nu nakol kendang nyaeta Riko. Tah eta sim kuring nu terakhir kenalkeun wasta sim kuring Asep Saepulo. Abi ka Asep demi Allah. Tah alhamdulillahnya. Aya naon? Urang can disebutkeun. Manya. Acan. Ah. Pan geus dieu teh? Acan. Hitungnya orang hitung ya. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genap, tujuh, delapan. Diliwat kumapan geus. Urang acan. Aing tadi ka mana wae sok ka dieu ah. Sok ka dieu. Ka mana wae sok. Sok kenal ke disalangan. Acan, atuh can ke disebut. Acan. Tak ieu pamain nu kosrek nyaeta sok kenal ke disalangan. Kenalkeun wasta sim kuring Upi nami panjangan. Oh, saya panjang wae atuh ah. Kenalan geus aya kadata di Nogelo Sumedang. Tah, pan geus dikenalkeun sadayana nya. Aya mah urang baris heula sing karapi. Pan urang teh na teh ieu lin wakil ti Kecamatan Cimalaka. Lah tuku pacamat. Sok ah urang baris heula sing karapi. Heeh. Sok. Urang bariskeun ya. Siap. Rencang hakenan. Astagfirullahaladzim. Kunaon? Cik, pindah ka ditu ah. Hadap kiri. Rencang depan. La ilaha illallah. Kunaon deui wae? Pindah deui ah ka dieu. Hadap kanan. Rencang kanan. Weh, ngoplos aya nama euy. Bisaan. Tah, geus baris, geus rapihnya aya nama. Tah, aya nama urang nyetelkeun alat heula. Sok urang dicontohannya.
ayeuna mah geuning geus salat teh geus sarua nya eta teh ayeuna mau urang dikawihan we ayeuna kawihna teu mawa nya sok ceu kepayeun ceu lagu cadas pangeran biasa teh ceu biasa sok urang ieu lah nya pangkatan lah. Ngeunahunnya duh tah eta teh kolot urang keur berjuang baheula laguna teh eta keur jaman Firaun nah jadi Firaun